A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala hadrati abaihi wa mati wa hadrati wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa alaikum wasabiqulin asmain wa tabil lahum bi ihsanin ila yaumil syai'ul ilahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa ila hadratikum sadiq mu'alif hadal kitab. Wa auladana wa azwajina wa dzurriyyatina wa talamdana wa jama'atan jamaah shalah sedikit syai'ul lahum bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillah, puji sinareng puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos mangparingan mangrebu-rebu nikmatna ka urang sadaya dan tawisna nikmat iman Islam ihsan oge nikmat sehat jasmani sareng rohani. Anu kaduana selawat sinareng salam mugi tetap tercurah limpahkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kalawargina ka para sahabatna pengikut-pengikutna nepikeun ka urang sadaya salaku umatna anu mudah-mudahan jaga di akhirat kenging syafaat mantana amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah biasa silaturahmi deui istiqomah mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Biasa silaturahmi dongkap ke mushola As-Siddiqiyah, mudah-mudahan orang tetap dijaga silaturahmina amin, tetap dina aya perlindungan Gusti Allah amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Saterasna tehilap oge ka anu tos hadir bapak-bapakna, ibu-ibuna, sadayana, adik-adik tercinta. Kumaha adik-adik tercinta ujian tos beres. Tacan SD. Tacan. Madrasah tos madrasahnya. Tos madrasah tos. Kantun SD dinten Senin besok mohon. Dinten Senin besok mudah-mudahan suksesnya ujian nanya. Oh, sing tiasa ngajawab sadayana. Yang dipasihan terang jawaban apa ya? Bocoran. Pertanyaan alam kubur gak dibocorkan ya? Apapun banyak. Pertanyaan alam kubur dibocorkan. Man robuka, terus man kita buka, mana biuka. Piraku ujian SD pengen dibocorkan eta mah sanes bentennya eta mah aya arsip negara tidak boleh dibocorkan. Berarti lamun aya ujian di alam kubur dibocorkan teh saking kumahana teh saking bager-bagerna ya. Ulama, para ustaz, para kiai terus ngabocorkeun pertanyaan kubur supados urang tiasa ngajawab. Tapi insyaallah khususna jamaah mushola di As-Siddiqiyah tiasa ngajawab pertanyaan kubur sadayana amin ya rabbal alamin. Beli di percantennya sok aya nu bade dipayun deui. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai ka ya naon asbabut tayamumnya. Asbabut tayamum terus ghairu muhtaromin entos. Terus ghairu muhtaromin teh acannya
mohon kamari nepikeun ka wal ihtiyaj ilaihi li'at si hayanin muhtaromin. Sabab tayamum tadi tos diemutkeun deui nya ku Bapak Ustad hiji sabab fakdul ma teu aya daya cai. Nu kadua sabab sakit. Anu katilu sabab aya hewan anu leuwih ngabutuhkeun nyaeta hewan-hewan anu dimulyakeun. Tapi di dia dijelaskan deui ku pengarang kitabna Syekh Nawawi Al-Bantani atanapi anu matana Syekh Salim bin Sumer Al-Hadrami. Jadi ieu teh kitab hiji tapi aya dua. Lamun anu pinggirna nah ieu ku Syekh Salim bin Sumer Al-Hadrami, orang Hadramaut. Al-Hadrami teh pernah acan ka Hadramaut. Nyaho teh nyaho. Henteu. Di Parapatan Jatiwangi ngidul. Betul. Di Hadramaut di situ di Yaman ya. Anu tengahna ieu penjelasanna Syekh Nawawi Al-Bantani. Pernah ka Banten ke Syekh Nawawi? Data aya Syekh Nawawi dikuburna ge di Mekah nya. Cuma kelahiran Banten asli. Ngajar di Mekah. Jadi ulama besar di Mekah. Orang Indonesia ge paling teras dia nama ya ngajar di Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Mana tadi teh wal ihtiyajuli wal ihtiyajuli al-aqsu hayawanun muhtaromin. Lamun aya hewan anu dimuliakeun lebih baik cai anu dipake tayamum eta bikeun mending cai anu bade diangge wudu eta mending dibikeun kangge hewan-hewan anu leuwih ngabutuhkeun. Nah, urang mending tayamum. Terus ditafsiran di ghairul muhtaromin sitatun. Ayeuna lamun disebutkeun hewan anu dimuliakeun loba. Hewan anu dimuliakeun loba. Hewan aya sabaraha jenisnya? Oh, hewan darat, hewan laut, hewan anu bisa hiber anu di jero laut nu di darat. Acan jenis-jenisna. Nya, bekicot bae, bekicot aya tutut, aya keong, aya naon deui? Remis, aya kerang, macam-macam ya. Acan hewan-hewan anu sanesna. Nah, teras dijelaskeunna ambeh gampang mah pokona mah selain hewan anu henteu dimuliakeun, ngaranna hewan anu dimuliakeun. Jadi hewan anu dimuliakeun teh naon bae? Nya pokona mah selain hewan anu henteu dimuliakeun. Paham ya? Hewan anu dimuliakeun nyaeta salain teh hewan anu henteu dimuliakeun. Naon hewan anu teu dimuliakeun? Han saeutik imahan genep. Berarti lamun salain anu genep ieu ngaranna hewan anu dimuliakeun. Lamun keur ngabutuhkeun cai pasikeun mending urang tayamum. Naon ternyata anu kahiji tarikus salat. Orang yang meninggalkan sholat termasuk ke dalam golongan orang yang tidak dimuliakan, bahkan hewan yang tidak na'udzubillahi min derajatna ya. Lamun aya jalma anu tara sholat keur kahausan, urang rek wudu sarua butuh cai. Mending dipake wudu atau napi dipake ngangge jalma anu keur kahausan minum tapi tara sok salat. Fikih ngajelaskeun lebih baik diangge wudu. Derajatnya orang yang tarikus salat anu ninggalkeun salat sama seperti hewan. Sabab jalma teh hayawan natiknya. Jalma itu hayawan natik, hewan yang berakal, hewan yang bisa bicara. Manusia itu agama, hewan yang bisa bicara atau hewan yang berakal namanya manusia. Berarti bisa lebih tinggi derajatnya daripada malaikat jalma teh. Oke, derajatnya secara fikih bisa lebih rendah daripada hewan. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan jamaah musala hadis as-sidiq ya sadayana termasuk jalmi anu dimuliakeun. Amin ya rabbal kaciri apanan salat lagi garetolnya. Amin ya rabbal alamin. Tah anu kahiji nyaeta tarikus salat.
Anu kadua naon? Wazanil al-musan. Orang yang zina mukson. Zina muson berat ya. Zina muson derajatna di bawah orang yang meninggalkan sholat. Naon zina muson teh? Zina na jalmi anu entos menikah. Geus kawinan, geus pernah ngasaan tapi masih hayang kena ngasaan batur. Eta ngaranna zina muhsan. Berat ieu nya. Nya geus da sarua bae rasana mah kitu-kitu keneh ceunah. Suami istri geus pernah menikahnya berhubungan tapi masih berzina, itu namanya zina muhsan. Ari belum pernah berhubungan suami istri, belum pernah menikah, acan akad terus zina, itu bukan zina muhsan, maksudnya masih rada di bawah gitu. Masih di bawah kene zina muhsan. Zina muhsan mah zina pang tinggina lamun ieu mah nya. Sababna hanya sabab geus pernah berhubungan suami istri tapi masih hayang keneh jeung istri batur. Jeung yang bukan muhrimnya. Nah, eta ngaranna zina muhsan. Geus bae nya. Sareng istri masing-masing. Nah, eta namina zina muhsan. Berarti zina muhsan teh zina yang dilakukan oleh orang yang sudah berumah tangga. Nah, orang yang sudah menikah itu namanya zina muhsan. Naudzubillah min. Mudah-mudahan orang dijaga sadayana anak keturunan orang. Amin ya rabbal alamin ya. Naudzubillah min. Jadi mudah-mudahan dijaga. Sabab ayeuna mah jigana naonnya nya pacaran zaman sekarang jigana geus aneh-aneh misalnya aneh kapungkur masuk suratan geus bunga pisannya. Aduh ayeuna malamun acan diajak keluar beboncengan naik motor teh nya acan bobogohan aranna teh nya. Baheula mah padu susuratan we ge pan bungahna kan gila-gila pisan. Komo lamun nepikeun ka bisa ulin ka rumah awewe na bunga pisan. Nah, lamun ayeuna jigana tambah parah ya, Ustaz. Ningali ieu mah nuhun zaman. Salah zaman atau salah zaman ieu teh. Zaman mangger. Ya, mudah-mudahan orang anu bisa biasa menjaga lingkungan, menjaga zaman, menjaga masa waktu zaman sekarang. Sabab lamun urang nabah yang teu bisa ngajaga ya kiamat karena itu mau hakurnya. Tapi lamun orang bisa menjaga, terus menjaga, melestarikan ajaran-ajaran Islam, nilai-nilai Islam, ya kiamat tambah jauh ya. Mohon mudah-mudahan amin ya rabbal alamin. Sababnya kiamat datang ketika manusia sudah tidak bisa lagi diarahkan. Nah, seburuk-buruknya manusia adalah manusia yang mengalami hari kiamat. Matakna lamun urang manggihan hari kiamat berarti urang termasuk sejelek-jeleknya manusia. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan masih dijauhkeunnya. Bismillahirrahmanirrahim. Anu salajengna nya nu katilu berarti nya wal murtado. Nu katilu orang murtad keluar dari agama Islam. Bisik aya anu diiming-iming ku emi sakardus. Bisik di dieu teu aya alhamdulillahnya. Ditu bisik aya keluar dari agama Islam sabab bisik dinikah ku non muslim. Ayo ampeng teh non muslimna boga mobil, boga rumah mewah. Hayo dikawin tapi syaratna kudu keluar dari Islam misal atau aya nu mere bantuan yo, mere bantuan mie atau sembako atau yang lainnya tapi syaratna harus keluar dari agama Islam ataupun sebab-sebab anu lainna. Yang penting dia keluar dari agama Islam maka dia sudah dikatakan ghairu muhtaramin, yang tidak dimuliakeun. Lamun aya jalma kitu kehausan mina geus beak seret misalnya ada harmi goreng gara-gara di pasian mie goreng sakardus asup agama lain selain agama Islam, keluar dari agama Islam pokoknya murtad.
geus beak emina seret hayang minum nyata cai ka urang erek wudu erek wudu ternyata lebih baik air itu pakai saja kita untuk berwudu. Ulah dibikin kajal manu gitu mas, sebab dia sudah keluar dari agama Islam. Naudzubillahi min dzalik. Kita orang murtad nu katilu. Wal kafir al harbi anu kaopat kafir harbi. Kafir aya macam-macam. Kafir harbi teh kafir anu memerangi orang Islam, namanya kafir harbi. Aya di orang Jemureun atau di negara mana bae aya nama terus aya Islam terus aya agama lain, di negara mana bae aya non muslim aya muslim aya, lamun masih berbarengan hidupnya, masih berhubungan dengan orang-orang muslim, menjaga silaturahmi, berhubungan jual beli atau bisnis atau apapun, itu bukan dikatakan kafir harbi, bukan, karena dia tidak memerangi umat Islam. Kalau kafir harbi itu orang yang kafir dan memerangi umat Islam, atau misalnya ya kayak memerangi dia, memusuhi, membenci, memfitnah, itu juga termasuk. Nah, itu kafir harbi. Nah, orang yang seperti ini, namun misalnya kehausan, nah, ayat cai ya, tapi orang erek wudu, ya penting dipakai bae wudu nanya. Sebab orang ini ghairu muhtaramin, tidak dimuliakan. Geus cenah kehausan keun ya, urang salat ongko-ongko. Anu tresna wal kalbu. Nah, wal kalbu ini gogog. Gogog teh anjingnya. Al akur yang galak, yang liar. Anjing liar atau anjing galak yang tidak ada manfaatnya. Nah, kalau misalnya anjing galak tapi ada manfaatnya jika jangan kepolisian terusnya. Nah, itu masih diperbolehkan, namun kehausan silahkan diminum. Nah, anjingnya macam-macam, sama kafir macam-macamnya. Anjing macam-macam anu bermuhtaromin teh nu dimuliakeun teh. Tidak semua anjing, tidak semua orang kafir. Ya, anjing tidak semua orang yang zina. Aya macam-macam zina khusus zina muhsan. Lamun kafir khusus kafir harbi anu merangi. Anu al-kalbu anjing juga anjing yang al-akur, anjing yang galak. Lamun anjing nah teu galak, tapi aya manfaatna. Misalnya untuk menjaga rumah ataupun galak, tapi aya manfaatna. Ieu oge masih diperbolehkan, maksudna masih dimuliakan. Ya, matakna teu kenging. Waduh, aya anjing orang dibale dong. Nah, ya, tidak boleh. Kamu lamun aya nu bogana nya. Oh, dituntut kieu teh. Risi mah. Ulan Risi. Ya risi eta mah ngomong ka nu bogana nya. Ulah ka anjing na nyewotna teh. Da anjing teh boga akal, teh boga pikiran. Aya hayam urang ngising hareupeun imah urang emper. Urang anu ngepel nggal poe. Ulah dipaehan hayam ulah ka nu bogana bisik. Nyewot nu bogana. Hayam pada wajar teh boga akal. Nu kudu dipertanyakeun mah nu bogana ieu nyaho padahal masuk ngising di imah uing ngepel unggal poe tapi santai-santai. Lain boga ayam teh misal. Atawa anjing misalnya, nah, ya anjing ngeganggu sok berisi kegandengkeun ari puting atau ari isuk ke istirahat. Ya eta mah berarti nu salah lain anjing anu bogana, anjing teh boga akalnya. Rek ngagogog beurang, rek ngagogog na puting, ya terserah nya teh mah teu boga akal. Berarti anu kudu dipertanyakeun anu bogana, boga akal teu. Maksudna lamun kirana ganggu pan urang boga rasa kemanusiaan. Urang ge kitu kudu boga rasa kemanusiaan. Maksudna nyakun anu bogana lamun nyarios ulah kanu hewanna, boh embe, naon hayam ujug-ujug di baledog bae ku urang teh nya.
Ya kena teh dingklang ayamna teh. Nyaho dingklang bincang. Nu terakhir wal khinzir nyaeta babi. Lamun babi mah erek aja manfaatna rek henteu erek liar rek henteu tetap tidak boleh nya. Beda jeung anjing nya. Derajat paling rendah hewannya paling rendah ya nomor genep ieu. Nomor genep nya maksudna anu paling bawah nyaeta al khinzir babi nya. Itu babi mah erek galak rek henteu, erek liar rek henteu, erek babi panggang, babi ternak yang biasa dipanggang, eta napi babi nu masih liar di hutan, sami eta mah disamaratakan semua. Lamun aya keur kahausan, babi makeun bae nya kita meuli es teh sorangan bae, urang mah caina dipake wudu bae. Beda jeung anjing, lamun anjing mah aya ketentuanna nyaeta anu galak, anu sok ngegel, anu sok ngieun ribut ngagogokeun udag-udag hayam batur. Kamu lamun sampai udag-udag jelema eta berarti sudah tidak ada tidak ada manfaatna lagi malah sok harugikeun. Nah itu lamun kehausan berarti orang lebih milih kene jang wudu daripada ajang merek hewan tadi. Paham ya? Insya Allah. Ulanginya, Guru Muhtaromin, hewan yang tidak dimuliakan itu aya genep hiji tariku sol, orang yang meninggalkan sol. Muka dua zina muhson, orang yang zina yang sudah menikah. Nuka tilu nyaeta murtad, orang yang keluar tina agama Islam. Nuka opat nyaeta kafir harbi, kafir anu memerangi orang Islam. Terus anu kalima al kalbu nyaeta anjing al akur yang galak, anjing gal. Terakhir nuka genap al khinzir nyaeta babi. Apalnya? Apa henteu? Ya, lamun ayah genep hewan eta menta cai keur kahausan, lebih baik kita pakai buat wudu saja. Lamun teu aya ieu mah nya lamun esa ember-emberna. Nya lamun cai na loba jiga ayeuna mah nya karunya bereh. Karunya bereh. Ieu mah misalna lamun aya dua pilihan teh. Hayan aya dua pilihan daripada caina eta dipake aja hewan nu genep tadi anu teu dimuliakeun, ya mending orang pakai wudu saja. Tapi lamun lain genep hewan anu eta misalnya aya meong, aya embe, aya hayam, aya cai, kehausan ya hayawan teh ya. Atawa naon hewan nu lainna atawa jelema tapi sok salat keneh nya. Nuhun jelema tapi masih sok salat keneh ya mah. Hayang minum cai bikeun, lebih baik orang tayamum. Paham ya? Insya Allah. Bila ada pertanyaan satacana dilajengkeun. Mangga. Metacan paham mangga. Keluar ya. Bios bebas terkedah tayamum, terkedah hewan, terkedah tarikus sholat, terkedah murtad, bebas. Kayak orang lanjutkan sampai terhatam karena hataman numpang deui kan. Kena ganti deui kitabna ya. Numpang deui guys. Numpang deui. Ngaco mana? Ayo, naon pada tunjukkan. Babi, anjing, naon naros lainna tabuh sabaraha. Lami kena isa. Tariku salat naon ninggalkeun salat. Tariku salatnya orang yang meninggalkan salat dengan sengaja, dengan sadar, dengan normal meninggalkan salat. Orang yang meninggalkan salat masih bulan. Nah, siap.
kan haramnya Pak. Mohon. Betul. Kalau berobat umpaman itu kumaha tak? Mohon. Terima kasih. Alhamdulillah. Ya. Pinter berarti. Lamun sesuatu yang haram dipakai untuk berobat misalnya, Begitu lain Sapiring tak? tidak boleh. Jadi iya dalam keadaan rusak teh keringanan atau darurat. Nah, darurat Ustaz. Ad-darurat tabihul mahdurat. Kalau darurat itu bisa namanya teh membolehkan ketika dia bisa namanya teh memenuhi maqasidus syar'i. Maqasidus syar'i teh tujuan syariat. Jadi hukum fikih ataupun Al-Qur'an anu 30 juz 650 ayat 114 surat ieu tujuan disyariatkeun Al-Qur'an atau agama Islam. Nah, salah satunya kitabnya adalah Al-Qur'an anu memuat hukum-hukum agama Islam sadaya. Ieu tujuanna sebenarnya mah kan aya 5 nya. Tujuanna teh dilarang macam-macam kan seueur aturan agama teh. Tapi tujuanna mah kan aya 5. Ya sebelum ngajawab ka tadinya. Nu kahiji nyaeta hifdzul aqli, menjaga akal. Agama itu pertama tujuannya disyariatkannya agama Islam itu adalah hifdzul aqli, untuk menjaga akal. Matakna Islam melarang khamr karena bisa menghilangkan akal, ataupun narkoba obat-obatan terlarang. Ini juga bisa kesadarnya akalna hilang, matakna diharamkan. Anu kadua hifdzun nasbi, nasab. Nah, hifdzul asli atau keturunan. Matakna Islam melarang zina. Nah, karena ini keturunannya bisa tidak tentu nasabnya. Kemudian nukatilu hifdzul mal, menjaga harta. Matakna Islam ini melarang riba, menyuruh zakat mal. Kemudian macam-macam yang berhubungan dengan harta, muamalah tehnya golongan hubungan antara manusia dalam berdagang, dalam macam-macam mengharamkan riba, termasuk iya tujuan agama Islam hifdzul mal. Kemudian hifdzun nafsi, menjaga nyawa, menjaga diri. Nah, matakna Islam sangat melarang sekali untuk melakukan penganiayaan, termasuk menganiaya diri sendiri, termasuk bom bunuh diri. Kamari aya nu bom bunuh diri aya. Berarti tengarti Islam katanya tidak boleh Islam menganiaya diri sendiri, tidak boleh, apalagi sampai menganiaya orang lain. Kemudian anu terakhir hifdzuddin, menjaga agama. Matakna Islam menyuruh orang untuk sholat, untuk beribadah kepada Allah, zikir, macam-macam. Itu untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah. Enggak sanglima eta tujuan Islamnya. Nah, kembali deui tadi anu hayang berobat tapi make daging misalnya babi atau orai. Kalau itu untuk hifdzun nafsi, menjaga diri, lamun teu berobat eta urang nepi ka maot, nah itu diperbolehkan sebatas seperlunya, secukupnya. Lamun misalnya minum obat 3 kali sasendok, nambah cager, misalnya lamun ngadahar daging non tadi teh babi, ngadahar daging babi, misalnya semplek mah disemplek teh nya sakeureut sairis, tapi urang ngadahanna sairis leuwih eta nu leuwihna eta geus haram nya. Berarti dicukupkan yang sairis eta. Kamu lamun geus terusan ngeunah, dicoba lagi ngeunah, dicoba lagi piring itu sudah berlebihan karena sudah keluar dari ketentuan awalnya. Eta ngangge menghibur nafsi, ngajaga diri. Paham ya? Insya Allah. Daging naon bae, erek daharan naon bae. Ya henteu kudu naon namanya teh daging babi ge, misalnya orai atau tapi nu sanesna nya.
Untuk bertahan hidup ya, untuk berobat sama untuk bertahan hidup oke sama kalahaparan tilu poe tilu puting teu dahar aya orang lewat misalnya ya, langsung ditewak ya dikoropat itu boleh tapi secukupna lawan misalna sana satelegan cukup ya nyantos tapi kok enak ya coba deh tapi kok enak coba deh itu mah tidak boleh ya. Berarti sudah yang kedua yang ketiganya itu sudah haram lagi ya yang pertama diharam tapi masih diperbolehkan Ayat apa? Pelan. Harus Wah jelas sama komo ya. Ya maksudnya Bukinya. Biasa. Udah, enak. lamun tengah dahar kan tenan naon bisik lamun tengah dahar harus bisa naon namina teh pingsan gitu. Lamun tengah dahar harus sapoe teh. Non pingsan, lamun tengah dahar harus sapoe teh lalu sekian naon salat gitu kuat. Misal gitu ya, misal. Tapi lamun ngadahar harus jeung teu ngadahar harus biasa bae. Ya justru haram nah, karena tidak ada yang dijaga ya rek jaga naon ya rek jaga naon itu Piring. Dengan sangu. lamun tengah dahar bisa membahayakan hati membahayakan diri nyawa lamun tengah dahar eta bisa membahayakan harta kita lamun tengah dahar eta bisa membahayakan anak keturunan kita lamun tengah dahar eta bisa membahayakan agama kita ya itu baru boleh tapi lamun tengah dahar eta kan aya efekna naon teh aya kejadian naon gitu kan ya Enak. Maning. masingna kene rendang tidak boleh ya tidak boleh saminya ke kampung kurma abdi pernah nyobian Suwike. nah mohon sami eta juga tidak boleh rumah makan suike itu sami tidak boleh Belut belut boleh belut boleh ya belut boleh nu rada ieu nu rada aya perbedaan mah non kepiting nu rada aya perbedaan antara ulama mah kepiting Rajungan piting. nya lamun anu murni hidup di jero laut maksudna lamun di kadaratkeun teu bisa hirup boleh nah eta mah sepakat sadaya ya ulama sepakat sadaya tapi ayeuna pan lamun kepiting teu dicaikeun ge masih bisa keneh ya dicainya hirup untuk dicainya hirup nah itu masalah Tapi seperti nang maling mah. lamun nang maling cenah haram nyamun Haram daging hayam ya nang maling nah matakna pilih ya mah urang ngejaga hati-hati kamu lamun beuki Kurang ya saya. nah kura-kura kayak macam nanya aya penyu aya anu non bulus nah lamun anu di jero cai semua hewan yang ada di dalam air itu halal sadaya erek naon bae anu di jero cai nu hirupna di jero cai halal sadaya kecuali kapal selam kapal selam teu halal teas selain kapal selam hewan yang hidup di dalam air di dalam laut itu halal semuanya ya. Kecuali tadi lamun di laut hirup di darat oge hirup ya berarti lamun aya kura-kura anu jenis kitu berarti tidak boleh nah lamun kura-kura anu jenisna tadi hanya hidup di dalam air semua yang hewan di dalam air itu semuanya halal ya semuanya halal jadi pahamnya ya jika tadi ya jika kepiting lamun aya jenis kepiting anu murni hirup di alam laut di jero laut ieu sadayana halal tapi lamun di laut hirup di darat hirup nah ya ulama yang tegas mengatakan tidak boleh kalau ulama yang rada ringan hukumnya
Ada yang memperbolehkan kalau asalnya memang di laut, kalau asalnya memang jenis kepiting laut. Ting kerajungan jenis kepiting anu mana? Itu apa? Jika belut di darat itu, entenya, kayaknya. Berarti kudu diletak banyak, ayat saya. Oh, ayat saya. Berarti masih halal. Berarti masih halal belut. Pulang? Halal begitu mah. Kayaknya rek mah. Balakecot hidupnya henteu di laut, di daratnya. Tapi ada hewan-hewan yang naon bahasananya al-muqtadir yang menjijikan. Yang menjijikan. Namun hewan darat aya bahasa hewan yang menjijikan. Jika sebagian orang atau kebanyakan orang atau mayoritas orang, nah, dia rada jerok maksudnya batasan menjijikan atau tidak. Kumaha? Ya kan masih bingung, sebab orang beda-beda. Ya, aya anu ngadahar keong, aya nu ngarasa jijik, aya nu henteu. Aya nu ngadahar unggul, apal unggul. Aya nu jijik, aya nu henteu. Gaang. Gaangnya. Siraru. Pelem perang. Terus naon deui nya? Nya maksudna anu sebagian aya nu nyebut jijik, sebagian aya nyebut beuki. Kan ieu teh mana urang nu make nanya. Ternyata agama memberi pandangan khususnya Imam Syafi'i-nya mazhab urang, ieu pandangannya adalah pandangan orang-orang ahlul Madinah. Urang kajen urang Indonesia ge ya. Kajen urang Indonesia ge ya. Tapi pandangan orang Madinah terhadap naon hewan eta nu rek didahar ke urang. Jijik tante. Seluruh Indonesia rek negara naon bae patokanna ke orang Madinah. Sababna orang-orang Madinah orang dari dulu-dulunya ya sejak zaman Kanjeng Nabi nya yang mengetahui kehidupannya Kanjeng Nabi bersama Kanjeng Nabi. Kemudian tinu meureun faktor bukan meureunnya pasti dina faktor non orang Arab yang punya keistimewaan tuh agama dipandang untuk bisa menentukan. Jika misalnya fikih anu lainnya, misalnya head paling sedikit sehari semalam, sedangna seminggu, paling lamanya 2 minggu. Eta teh bisa nentukeun eta teh. Imam Syafi'i teh nanya ke orang Arab, saurang ditanyaan, mana biasana head sabaraha sakieu, biasana paling cepet sabaraha sakieu. Da eueuh dinu Al-Qur'an dinu hadis teh aya head paling lama, aya ge keterangan ulama nya. Teu aya dinu Al-Qur'an ayat sabaraha surat naon, head paling lama 2 minggu, sedang seminggu, cepet sehari semalam teu aya. Di sana aya ketentuan eta teh nanya ditanyaan hiji Imam Syafi'i. Nah, nu ditanyaan teh namanya orang lebih liang depan teu nya. Urang gitu ya, orang Arab. Nah, berarti bisa dijadikan patokan hukum. Bisa dijadikan patokan hukum. Tapi jigana lamun orang Arab dahar bekicot beuki henteu nya. Ya. Berarti lamun orang hoyong hati-hati, hoyong ihtiyat, ya, lebih baik tinggalkeun dahar teh seueur. Dahar teh seueur. Bisik jika tadi lamun teu ngadahar bekicot, sakau gitu keringetan, ngageter gitu. Misal gitu namanya. Nah, lamun urang nyari hati-hati, lebih baik kita tinggalkan hewan-hewan yang menjijikkan, yang sebagian orang menjijikkan walaupun cek urang teu ge gitu nya. Urang memilih hati-hati. Mas solusinya, solusi lebih baiknya
kan seperti itunya insya Allah udah masih seueur kene dah hareunnya sebelaknya seberapa macam seblak ceker seblak seafood seblak baso seblak tulang aduh tulang lunaknya tuh nya seueur can ngasaan kabeh teh teh urang nya acan geus sabaraha tahun teu mimiti aya seblak pikeun ka ayeuna can pernah nya biasaan kabeh gitu jenisnya teh teu acan paling nu pernah Jelas ya. Orang kan pada ngirim yasinnya malam Jumat teh. Kan sok kaseueurannya. Ada kesempatan hiji gitu teh. Mau menyebut tempat ada yang pan seueurnya. Cuma paling bapak orang, mau orang sedulur adik-adik gitu teh. Terus cuma mun hayang kum sadaya gitu. Suruh Ada seueur. Singkat. Saseueur-seueurna aya 20 Lebih 20. Nenek gitu katanya. Nanti emang sabatur aya Nyampe teh teh. 2 turunan 3 turunan. Nya ari nyampe mah nyampe Ustaz. Nya ari hamun. Ari nyampe mah nyampe pasti nyampe. Cuma masalahna kieu gambaran di mana gambaranna teh. Lamun disebutkan satu-satu mah lamun nabi nanti kurir paket geus diantarkeun ka arwahna masing-masing itu disebutkeun mah arwahna nu neangan tuh urang arwah lamun urang jadi arwah katunya lamun urang jadi arwah tuh non mana ya teh non Al-Fatihah anu jang urang teh ieu nya dadak neangan ari anu disebutkeun ngaran mah lamun misalna Bapak Rasim bin Pizan yang langsung diantarkan ke hadapan gitu. Malaikat penjiwir kan. Ya, diantarkan Pak. Alamatnya jelas sih. Alamatnya jelas muter-muter. alamat temu sekolah sedikit. Alamatnya jelas. Jadi lamun tadi disebutkan mah misalnya Al-Fatihah teh datangna teh ka bale jadi si arwah teh nya kudu datang mah datang ya tapi ya teh kudu neangan heula jeung batur-batur loba parebut di ditu meureunnya. Ieu mah gambaran. Ya, jadi supaya tidak menyusahkan gitu. Sebutkeun bae. Lebih ada nama disebutan. Nyamun, jadi langsung menuju dongkap ka arwahna gitu. Langsung dongkap ka arwah mah. Mendarasina loba teuing meureun. Jigana meureun. 20 30 geuning meureunnya. Nuhun. Nah eta ari dongkap mah dongkap, tapi teu bisa langsung menuju ka arwah sahibul arwah nu disebatkeun. Eta bae mun nu biasa disampaikannya insyaallah disambung minggu payun kirang langkung nulungkeun di hapunten aguna bila itu iqwal hidayah wal inayah wa muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.